Naon we ngevlog sapopoe. Anu mana sampeuna? Dek, sabut gitu. Mangan situ. Guys. Awas leungeunna atuh. Coba Sok. Cabut kok. Kang sabut. Atuh kaciri jelema mana euy? Pahit atuh mundur. Heeh. Sok nya. Heup heup heup. Pew. Itu jadi tuh. Berat. Kon kaayaan wae. Itu jadi tuh. Ah, wah mah Gino. Saya kan belah ini tah. Oprakanana di balong atuh. Heeh. Nah, jadi apa cabut? Mana? Eta. Dekat Wak, awas Wak. Atuh kuduna mana ngomong heula. Ah. Kayak pasti cabut silikeun kuno leutik kitu we ngawe biji. Dekat si jelema mana euy? Kela, pindahkeun lah yeuh ah, tadina di dieu. Potongkon atuh. Oprakan di balong. Oh iya, dua tangkal. Kayak ya guys, kolot ya. Nyelenceng gitu sambut teh. Ya nah. Heeh. Lu kuduaan ieu mah badak. Si keren. Tuh. Tutup badag cenah. Oh, badag euy. Iya. Cih, kurang alam moal teu badak ieu. Aslina. Meow. Ah, walau. Badag yo. Pisan nyum euy. Buleud ieu mah euy. Pangoreh, pangoreh eta awi eta eta ya awi. Wah, Ah, meujeus ieu kieu ge euy. Iya. Ya. Nah, babari teh teh tuh. Halus taneuhna gembur. Gembur pan di ieu di banjur heula. Kemarin mah Dede mah bikin ini. Karung bea. Ulu, Hah, kamari? naon buruk itu teh? Gimana leutik? Tuh kalau nyelenceng na we. Tiga sampo mah tega. Nah, heeh. Sampo mah tega ya. Sampo beureum. Oprakan heula atuh di balong gitu. Coba gitu. Ah, wong mangke ngala deui. Terus tak kasih ini. Ah, loba tadi. Oh, ngala deui. Wah, yes. Tong di puntangan. Tangkal gedang. Anjay. Hasil. Hasil, hasil. Eh, dah tong makan air. Nah, masih lihat. Ah. Ah, Oh, boy. dua siki. Dapat boy, sampu, sampu. Udah teralih lah gitu eta. Oh, kan. Tuh, itu ternyata kanyelenceng na, eh. Ah, tuh lo pakai musik. Pak. Itu nyenak awi deh sih nyolok ya. Awas itu pasti Dede. Kagak. Pagar. Cek. Ah, berokin gitu. Anjing. Tanya leutik oge. Sama kolot. Hah, potong. Wah, baru digali. Nah, aduh. Nah, potong. Kahanap ieu mah. Nyecep, nyecep eta beutina. Eta mah sampo alus ya. Tapi alus opat ge Eta mah meujeuh. Burung sampuna tangkalna pelakeun itu. Mulan eta mah sampo hejo. Sampo loba. Hah? Loba digoreng ge. Oh, awas gatal. Dudul. Waduh. Iya bocil kemana tuh bocil? Ya. Ayo.